Sampurasun baraya Rancenges di mana wae ayana. Tepang deui sareng simkuring di Rancenges TV sareng Kang Aliando si ganteng kalem. Aduh, artis papan penggilesannya. Alhamdulillah dina sonten ieu simkuring direncangan ku sahabat sejati. Ieu simkuring sama meh gubrak alhamdulillah geus babaturan. Baheula dina jero beuteung geus Facebookan. Geus WhatsApp gitu nya. Kang Sahud ieu. Iya. Ieu ti Leles gitu. Ti Legok Hangseur. Walahir. Ti walahir nya. Kang Saud ieu rerencangan simkuring ti baheula ti ngawitan SMP Kang Saud nya. Leres pisan. Urang sasarengan ngahiji naon ngolah dina seni tradisi. Cita-cita ti mimiti diajar nyanung, nyalung, diajar nyalungnya. Tapi alhamdulillah Kang Saud jadi partner anu sejati kanggo simkuring nya. Sareng tiluan sareng Kang Ludi. Nu hiji mah nuju berkarirna di kota di Bandung Di Bandung. Simkuring kana kakacak. Kacapi pami Kang Saud mah kana tuap tiup ya. Kang Saud ti usia sabaraha ieu diajar nyuling Kang Saud? Kalarasan ti nuju dikandung lah. Tidak beuteung keneh geus nyuling. Oh, astagfirullah. Ti baheula si mama. Muhun, muhun. Berarti si mama keur ngandung Kang Saud teh geus nyuling geus si bapak. Tah eta, dia tah eta. Dia tah eta. Koplak. Alhamdulillah Kang Saud nya. Muhun. Diajar nyuling di Yuswa SD. Iya. Diajar sareng pun guru. Saha baheula guru diajar ka Pak Toto. Pak Toto, iya. Alias Pak Ganjar Santoso. Tah eta. Tah eta anu guru SMP nya cikal bakal urang baheula di SMP 2 Agra Bintang baheula nya. Urang nyupri pangarti teh disarengan ku Pak Toto. Tah ayeuna Kang Saud geus tepi ka mana wae cing nyuling teh. Tina numpak suling teh geus tepi ka mana wae cing. Alhamdulillah. Indonesia daerah mana nu geus kasorang di Indonesia? Bali. Ka Bali Kang Saud? Weh, atuh ka Bali. Paingan juga leak. Ka Pantai Kuta, ka Pantai Kuta. Ka Pantai Kuta? Muhun. Atuh ningali anu tamarake meureun. Tah eta. Alhamdulillah. Ka mana deui? Di Indonesia na. Keliling-keliling Indonesia. Aduh, ka luar negeri. Ah, luar negeri. Luar negeri. Ciamis. Tah eta. Tasik. Tah eta. Garut. Muhun, muhun. Tangeung. Ah, Tangeung walahir termasuk. Ka luar negeri pertos? Alhamdulillah. Ka mana? Ka Maroko. Aduh, ka Afrika Utara. Tumpak suling. Ah, tumpak. Alhamdulillah. Tumpak kapal atuh. Tumpak kapal tumpak suling moal nepi. Pesawat. Aduh, aing kasalah euy. Oh, bener tumpak suling moal nepi nya, tumpak kapal. Tah eta. Ya, aya nu kagenep. Naon? Balik deui anjing, kunci wae di ditu. Ayeuna ku si Muring ditangtang awi. Siap, insyaallah. Ayo Cisok ngadengekeun sulingna petit kumaha suling petit teh. Nu petit teh. Ah, aduh, ngajeletit kan ati sanubari. Alah, edan geulikna suling Kang Sahlud atuh lah. Bener. Ngawi bisa? Insyaallah. Ditantang ngawi? Insyaallah. Lagu naon? Kersayang Widi. Aduh, eta laguna ti saha eta? Kang ieu putrana Kang Yayan Jatmika, Abil Jatmika. Aduh, Abil Jatmika nya putrana ti Kang Yayan Jatmika nya. Nah, eta. Rai Raka sareng Rhoma Irama eta? Pasti Rai Raka. Apa rupakanan teh? Insyaallah bade ieu nirone ieu mah. Oh niron, oh dibuka heula atuh. Bisi ngabaledug HP-na ge. Nya, urang cobaan hiji tembang karang sareng Kang Sahud ye. Kersayang Widi koperna ti lagu Abil Jatnika nya. Nah. Aduh. Cisoca ragrag paseuhan kaemutan kanu geus lawas marengan. Alah. Ngaleos tanpa wawartos ningakeun kanu maturan. Alah, salajeng-lajengna cenah Kang Saud. Kaleungitan guguyona. Aduh, bener suarana euy. Kurindakna jeung pola kudang deuleun. Alah. Naku enggal enggal mulang kersasi nayang widi ngahiap hiap anjeunna rasa kangen nu tos manteng. Alah. Kumaha nepikeunana tembang-tembang paningan jadi batur dina simpe, duh dina simpe rasa kangen. Alah. Nu tos manteng kumaha nepikeunana tembang-tembang paninengan jadi batur dina simpe, duh dina simpe. Aduh. Lumayan ya. Alah, bener kesangka eta sorot bika ripuh gitu Gusti Bagus. Eta ubarna supaya suara hade kitu kunaon, ubarna make jus naon cing? Jus jus ucing. Jus ucing. Paes eta jus ucing mah atuh nya. Tai ucing mah. Sakitu Kang Sahud nya. Mohon, mohon, mohon. Jadi reueus, Tah. khususnya tradisi mah urangnya. Mudah-mudahan tiasa nganjir di mana wae. Tah, Khususnya di daerah Cianjur Pakidulan ya. Leres pisan, Kang. Cianjur Jawa Barat Sunda lah pokokna mah nya. Mohon, mohon. Kurang reueus kitu nya. Ku ayeuna grup Rancingeus tah. Nah, eta nepang ka sadayana Kang Sahud nya. Alhamdulillah di Rancingeus TV urang tepang di sanes waktu sanes, alhamdulillah Kang Sahud ku pengalamanana tina tumpak suling tiasa hirup, tiasa ngembangkeun Tah, kehidupan nya. eta. Leres Bisa pisan. tradisi eta teh. Mohon. Bisa hirup atuh nya. Hatur nuhun Kang Sahud. Alah, mudah-mudahan urang tiasa solid salawasna dugi ka paturahi raga. Saya nyawa. Bupati Lain Tangerang. Bupati sia teh anjing. Tong hilap baraya Rancingeus anu micinta kana Rancingeus TV, tong dihilap di like, share, and subscribe. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Car.